Syaharana upami dipercanten ngaran kaula teh Bang Sukma Dewa. Sukma Dewa. Maksudna Anu wawi kalau teh bade jajapun Bapak saurna teh hoyong dedeuh Syahyang Watipati Jagatnata. Saya bisa Kinten-kinten di Widihan kaula tiasa abus ka sawarga. mangga. Ngan tingali itu pantos sawarga teh. Kumaha? Muka tapi nutup. Muka tapi nutup. Leres. Maksudna kumaha? Maksudnya itu kumaha muka tapi nutup. Iya ya. Beda ti urang ini ke terminal. Oh. Di mana urang ini ke terminal teh sepertinya urang kerek ini jauh dekana bus. Ai lawang bus teh muka tapi nutup. Mukana Muka keur jelema nu boga ongkos. Nu boga duit. Tapi sanajan muka tetep nutup aya teh boga ongkos mah. Eta Kitu simulna mah. Oh, jadi maksudnya teh nyunkeun ongkos kangge lebet ka sawarga. Tah. Di mana-mana jauh ya ini. wah ayeuna buku duit teh. Halo. Palingan cek Bapak jangan hirup dina agama maulah cara calo. Kumaha calo. Calo kumaha? Calo. Bandung. Di Sumedang teh Bandung. Ayo ke Bandung mah bus. Manehna mah teh ini tuh Bandung-Bandungan teh. Cing di dinya. Dirinya mah nganawarkeun bungkul. Nawar. Bedug mulainya sebenarnya bedug. Beda ti bedug teh. Ada duk Eta boga utang. duk kebanyaran tebak motor. Lawan ku bedug. Duduk di udag-udag dek di ubaran ku dokter. Duk tok. Eta teh nitah salat, Nita. bedug lohor, bedug asyar. Ai batur sarolat, manehna mah bedug mah gejedog teh milu salat. Samureunana anu diharamkeun bedug teh lain bedugna. Jadi hirup sifat ulah cara bedug. Ulah ngabedug. Batur salat manehna mah nitah ewung ku. Nya. Oh jadi wayahna ongkosna. Naon ongkosna? Sabaraha pi ongkosna? Ongkosna mah asa bisa ngajawab di dua pertanyaan dua anu ngajaga ieu lawang selama tangkep. Hiji ti kaula, kadua ti pun adi. Pertanyaanana ki adi. Naon patarosanana? Patarosanana teh ngeunaan ka pangeranan. Ari anjeun yakin dina hate yen pangeran anu ngajadikeun bumi langit sawarga katut neraka? Bener ngaku kalayan sabenerna yen pangeran anu ngajadikeun bumi langit sawarga katut neraka jeung pangeusina. Leres? Yakin? Yakin. Kaula rek nanyakeun ari hukumna ngajadikeun kumaha? Waduh, Anjir. Wah jawab kan. cing siap jawab. Seperti jelema nyieun urak. Terus jelema nyieun urak. Tuluy nya jelema nyieun urak jadi jelema aya. Oh jadi eta mah atuh pisah mun kitu. Pisah kumaha? Pisah kos. Antara urak jeung nu nyieunna. Ai maksudna sedengkeun dina katerangan wa nahnu aqrabu ilaihi min habli warid. Urat beheung jeung beheungna masih kene aya antara, tapi urang jeung nu ngajadikeunana geus eueuh antarana deui. Panon jeung awas geus eueuh antarana deui.
panon jeung hideungna mah aya antara bobodasna jeung hideungna tapi ieu mah nu nyieun jeung nu dijieun geus eueuh papisahna hartina geus eueuh batasna oh gitu jing ai hukumna ngajadikeun kumaha saya hukumna ngajadikeun teh teu beda ti cabe hejo jadi beureum walah eta coba nah eleh ku anak aingnya apa tadi kecek akak ke budak bari sekolah ke ada bapana mau belagu dapat belagu teh odong ngising nih oko tampiling sak waing ieu teh disawarga dong waktu saya geus ngawirang batu teh hukumna ngajadikeun teh kitu cabe hejo jadi beureum ya ka mana beureumna nah jadi malik nanya ka uing cabe hejo jadi beureum ka mana hejona sabab jadi beureum sabab jadi beureum cabena mah eta keneh lamun kaula hayang pangijeung hejona siki nu beureum pelakeun deui bakal bijil nu hejo artina payakun ngalobaan jadi ngajadikeun mah cabe hejo jadi beureum ka mana hejona jadi beureum Allah pangeran ngajadikeun bumi langit sawarga jeung neraka ya ka mana Allahna anjing berat mau dagang bakso gitu tong ka mana karep ngomong teh peka agama mah kade sensitif laboratory agama lamun numutkeun cabe hejo jadi beureum kamana beureumna sabab jadi beureum Allah ngajadikeun bumi langit sawarga katut neraka kamana Allahna sabab jadi bumi langit sawarga neraka jeung pangeusina mana eta nu katempo nu kareret nu kacabak jeung nu nempo eta keneh ya ta eta nuhun jadi kurang sadayana moal lepas tina paningali anjeunna sabab ieu kabeh alat deteksi anjeunna wungkul dek ngabohong kumaha manusia rek dengki kumaha manusia lamun geus boga rasa dirina dipecong ku anjeunna moal aya alasan aduh nya jadi dihalangan ku pager dat laisa kami silih saeun hari dat artina wujud laisa kami silih saeun dat anu moal aya picontoeunana dupi jajadianana jadi dat sifat asma af'al dat wujud sifat rupa sifat nyatana rupa asma jenengan af'al hartina pagawean jadi naon datna laisa kamisli saeun sifatna Rahman Rahim asmana Allah af'alna kun fayakun ieu kabeh jajadianana dek ngejat kumaha rek lepas kumaha kaula salamina sasarengan anjeun kaula kabeh ieu anjeunna wungkulnya dipungkas ku la ilaha illallah teu aya deui angin anjeunna wungkul kareungit-reungit ka bawah kana eta wungkul no jadi lah sing bab kemanusiaanana urang dijadikeun makhluk naon manusia dupi manusia teh kagungan gelar naon mulia
Ari mulia na manusia diansikan akal pikiran budi pamilih rasa jeung perasaan manusia saha mana manusia teh iya mana nya kaula kabeh ieu manusia sing sok tuduhkeun oh iya tah manusia teh ieu eta mah huluna oh iya oh iya tah eta mah leungeunna ieu dada nanya irungna panonna ceulikna cing ari manusia na mana anjing jawab atuh buru-buru kaya nah tuh wawaniana na jawab kumaha lamun aya nu ngudang manusia gaib anu sok diseret ku dua kensa jeung katuh di antarana nu kensa ya iblis ya nyata nafsu iblis anu disebut amarah lawamah sapiyah mulhamah nafsuna nya eta amarah sapiyah mulhamah maksudna rentetan teta syirik pidik jaya kaniaya iren panaten dudupak ngumpak ngupat simuat ujug ria takabur nyati maki diseretkeun ka manusia ngan manusia aya pamilih sabab manusia ge aya tugas ti nu katuhu nyaeta nafsuna mutmainah radiyah mardiyah jeung kamilah ti dituna sidik tabligh amanah patona nyaahan dideuhan welasan asihan tadi dia manusia kari milihna nah mending ti katuhu mending ti kensa cirina manusia anu iman takwa ka pangeran tinu dua belah pihak be diseret nu mana duanana kumaha dititah ku setan daek dipiwarang ku Allah daek eta jelema iman jeung takwa ka pangeran naon sababna dititah setan kudu daek soteh daek nolakna dipiwarang ku Allah daek migawena jadi amal disangka kasih aya bahan abah guguru ka anak ya jadi sama iya lola tak kitu euy didikan urang teh oh paud deh eta paud percaya sudah di budak kene mau ke sekolah paud iya ngan manusia beda jeung sato dah eta ya beda pasti bedana seperti anjing buduk di jarian paehna nganukur semet bilatungan tapi jelema saja bati bilatungan teh bakal panggih jeung balitungan anu kudu dipertanggungjawabkeun ku dina sewang-sewang alah di dieu beratna mah wah abot sama ka bisa na abus ka sawarga teh gumantung kana amal perbuatanana dah ler bener ku abah teh mah jawab sauci oh bener jadi Allah teh jenengan anu pangakbarna nyapu ka sakabeh jenenganana Allah asmana teh Allah percaya yakin ai keyakinan anjeun di mana datangna apaan tina dat sifat asma apa ari asmana Allah ari sifatna Rahman Rahim ari datna laisa kamilihi syai'un wala yahdi perkara maka bisa nyontohan kamantena saperkara oge ari apaan ba di atas ba ta di atas ta sin di atas sa abah dalang abah rasa ayo jadi anjeun teh rumah makhluk yang percaya aya nu nyiptakeunana aya nu ngajadikeunana saha. Sok jawab.
Moal kajawab. Mau disebut saha ieu. Sedangkan itu pangeran teu di kulon, teu di wetan, teu di kaler, teu di kidul, teu di luhur, teu di handap, teu arah, teu ulon, teu warna, teu rupa, teu ibuan, teu ramaan, sanes istri, sanes pamegat. Ku aya pertanyaan teu ditu bisahakeun dek bisa ngajawab kumaha urang. Hayu jawab. Kieu teh hayang dikengek wae. Jawab heula. Kalana ieu dalam pengeheula pemandangan diri ieu. Punten heula sagap. Ya bala bebas. Pemandangan di mana teh ya? Jauh melotot we. Lain pemandangan di mana teh teh. Geus diyakinkeun dina hate teh pemandangan teh dek dicicingkeun. Atawa ditingkatkeun. Buntu saya teh ngomong teh. Buntu kumaha? Tadi sileng teh nyaritakeun teh di kulon, teu di wetan, teu di kaler, teu di kidul, teu di luhur, teu di handap, teu arah, teu ngon, teu warna teu rupa, teu ibuan, teu ramaan, sanes istri sanes pamegat. Nya, bener teh pemandangan gitu. Geus maneh teh. Geus diudag jago we. Bina-bina sering pemandangan saja. Tapi tadi, ya, cewek nanya ai pangeran kalau menangnya sama kunci. Nyante atuh. Bener ente? Bener. Teu menangnya sama ente. Lamun urangnya samakeun ka Allah, hukumna naon? Murtad, musyrik. Segini kita ngomong. Ngaku sorangan saja. Heeh. Benernya samakeun ka Allah hukumna murtad, musyrik, bener. Dek nanyakeun dewe. Ari Nabi Adam, saha ibu ramana? Ibu ramana Nabi Adam. Can mangi keterangan. Saha? Hatoy. Geni anu teu ibuan teu ramaan mah Adam. Lain Allah. Da eta mah kasengker ku laisa kamitslihi syai'un. Nah dirupa ku sia teh laisa teh. Dirupa ku teh laisa teh ku sia. Teu nete taraje teh. Kapan ku si lain ka dicaritakeun lamun nya samakeun ka Allah hukumna murtad, musyrik, meni. Eta musyrik di bawah usia. Nuduh we kabatur musyrik murtad eta curug nepi ka ngacir aya taramo nu tilu ka sia mun asa bener murtad sileng kieu siapa hukumna nya siapa pun ka Allah hukumna murtad da abdi ibuan ramaan Adam nah disamakeun ka makhlukna saja aya teu warna teu rupa naon angin kumaha jeung rupa angin ya warna rupa eta mah makhluk kene nah nepi ka disajajarkeun jeung makhlukna kada saja lalang urang ngomong teh anu sanes istri sanes pamegat teh malaikat ya cing tingkatkeun keimanan teh atuh nah, kalau tak sepertinya, kuring menyahoana, ulah nyahoanan, pokok-pokok, sebab lamun diundang, sila itu bisa ngajawab di bukan pelatihan, sila itu berarti meren karek beja, dibejakan diri. Cing jadi keyakinan, atuh. Lain tadi kulon, tadi wetan, tadi kaler, tadi kidul, kulon, wetan, kidul, kaler, eta kagunganana. Nutu ibuan nutu ramaan eta kagunganana jadi Allah teh lain teh ibuan teu ramaan tapi Allah nu kagungan makhluk nutu ibuan teu ramaan Allah teh kagungan makhluk anu teu warna teu rupa
Allah teh kagungan makhluk anu sanes istri sanes memeget